Mengantarkan bini eta ka urang Majalengka. Sampai sini anu tidak ieu. Mahal kota. Urang Majalengka jam 10 ke masjid kana. Lain mun lamun ieu mah mun aya tungguanun sorangan ti peuting nu deung mani di. Nah. Mana mun nungguan prana urang mah nyureuna. Heeh. Teludeung nya mana ieu? Wih, kalau ini pasti lama ya.